Geriat ngantik na pitra hesedi bisa kenang. Lira kemang rejeng sengitna lira madu rejeng amisna nacan gunung ajung kiri dibanding sagar ngaplang jadi parung segara rek di ojayan jumjuna anja di mana nganti gestak dilitilah robi tebenang dipungkir dari titis tulis tiak jali papas ten gusti yang widi gaya waktu nu kalangkung hati nguyu sok ngalah layung lah taya berang anu kali tekenlah kena tiba lah mana poe ngarap urut mungguh naban kasri barang di gantiku peti jadi naman karung sing atletik nusa sama tiba lah gede duria najang tepung adu lawung tarela pagugulung hariwa campur jemalah alaye tongeretan obar rata minah musukanan putesina wale sote lamun kanusa urang kanusa nes abi alim abi tehoyo luh palura sanas di Allah abi ma wantun di sumpah sumpah no mantak mamala najang di undutnya umur sukalila jeng anjeunna lamun nanggang anjeun tulih ngawang-wang kapirara sok ngangkang tina lamun palang siang mana salira no genca
sok mantan neteli ati jenah muanganya nyeri jang jihiru reksa ati pak pedes jang jihiru reksa ati abong kena kanu hina janji henta jeng buktina jan ayah kere gantina mual cara jeng anjena segang teh mau nganye nyeri horeng kia nasi tiri